Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Khusus moga-moga ditubikin ganjaranana ka para aulia, para ulama, para syuhada anu aya di ieu makum nu agung, terutama pisan moga ditubikin ganjaranana kanu nganggit ieu kitab An-Nasyihuddiniyah, yakni Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad radhiyallahu ta'ala wa radah, wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim wa maddana bimadadihim.
Alhamdulillah urang sadayana ku Allah ditepangkeun deui kalayan pinuh ku warna-warni anugerah, warna-warni paparin Allah. Anu moga-moga ieu paparin Allah teh disarengan ku Allah kalayan ridona. Disarengan ku Allah kalayan welas asihna. Oge disarengan ku Allah kalayan pituduhna sareng pitulungna. Disarengan ku Allah kalayan pangampurana. Disarengan ku Allah kalayan ijabahna. Disarengan ku Allah kalayan barokahna. Disarengan ku Allah kalayan cintana. Karena kesetiaan naon anu dilakukeun ku jelema eta diridoan ku Allah. Kesetiaan naon anu dipaparinkeun ku Allah ka jalma-jalma eta disarengan ku ridoan Allah. Malah ari paningali panon lahir mah ku Allah dipaparinkeun ka jalma-jalma anu teu iman. Lahiriah mah leuwih loba, leuwih alus, leuwih ngeunah, leuwih endah. Sehingga kapung-kapung muslimin anu kurang iman, kurang ngarti mah tuluy kabita ku kafir. Akhirna areureun salat, areureun ngaji. Budak-budak harta banda, budak-budak jabatan. Karena iri ka kafir, ku pedah kafir dibere kenikmatan dunia nu leuwih. Dibere kasenangan dunia anu leuwih. Dibere kaendahan di dunia anu leuwih. Disaeutik jalma anu muslim karena kabodoanana, lemahna iman. Tuluy hayang berlomba-lomba jeung kafir dina dunya. Mung eleh ku kafir. Kafir loba harta, urang kudu bisa leuwih loba tibatan kafir. Kafir jabatan dunya na luhur, urang leuwih luhur tibatan kafir. Minimal sarua jeung kafir. Akhirna hirupna beurang jeung peuting, beak buyeng. Dibake neangan duit. Karena hayang naon, hayang berlomba-lomba jeung kafir dina hal eta. Padahal ku Allah dieces-eces dina surat Al-Asri. Wal asri innal insana lafi khusri. Demi waktu sanyanyana sakabeh manusia eta aya dina karugian. Kabehanna ge manusia eta rugi, nu beungar rugi, nu boga jabatan luhur rugi, nu sohor rugi, nu pinter rugi, nu kasep, nu gelis rugi, nu gagah rugi. Illa ladzina amanu angin nuturugi teh jalma-jalma anu iman ka pangeran. Eta anu untung. Semakin disampurnakeun imanan semakin gede kauntunganana. Wa amilus solihati jeung jalma-jalma anu ngalakonan kana warna-warni amal soleh. Semakin alus amal solehna, semakin loba amal solehna, eta jalma semakin untung. Wa tawasul bil haqi jeung jalma-jalma anu daek muruk mitutur nanasehatan kapada kana jalan anu hak, jalan anu bener dina berbagai hal. Taya jalma anu untung yang eta dakwah teh eta teh. Taklim, tabligh,
watawasuh bisobri jeng jama-jama anu rajin kebujir kepada karena kudu sabar. Ayo jama-jama anu untung kejentuin aliyah dunyana kokoronya sumalarat rosa anggerwe untung kejenting tubuga jabatan RT-RT acan anggerwe untung kejenting jelma-jelma uwan ngehormat uwan umalire uwan uingetin kena dirina tadi kenal ku siapapun anggerwe begitu mau untung kejenting bodoh karena urusan dunia gaptek tubuga gelar ke sekolah umum TSD SD acan anggar we begitu mah untung ya patokan untung teh kitu lianti amanu milu solihat watawasu bil haqi watawasu bis sabri kabehana ge rugi najan benar najan jadi pejabat najan boga gelar, najan pinter, rugi kabehanana. Nah kumaha teh hartina pangna rugi teh, ima lohikana kumaha. Lohikana mah gampang, pangna disebut rugi teh karena hirupna segitu mahalna, tanaga sehat, akal dan cerdasna segitu mahalna, masya Allah. Mahal itu kebehanan. Ger digunakan dipakai mudah-mudah dunia anu rek ditinggalkan itu. Oh sebae biar aku terugi. Udah jabatan ya namanya baik kayak keseluruh. Mudah-mudah harta gitu kan. Kalau supaya Tuhan mau dibawa tuh utenar rumah oke di mana baik mah ya ditinggalkan bisa ngalihat tuh di gudang-gudang suatu hayang selpian ke jeng manyanana karena waktu eta masih hirup di mana geus baik mah mulai hayang selpian ya melayan hayang deket kuburan lagi dijauhkan kuburan lagi ibu mengajarahan dei oke ibu hayang ngadiahkan ganjaran amal kemanehanana ibu najan tenar oke wa nuhayang ila arwahi uwa tuh tapi cenah nu kitu apang ayah anu dikenang dimana geus maot teh anu dikenang dimana geus maot kenanganana adalah kenangan perkara anu teu aya kamulyaanana di muka Allah. Kenangan-kenangan seperti gitu. Allah, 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 Allah. Jadi ketinggali rugi nantinya rugi. Dan untuk malain gitu kelakuan barang penting teh, eta ngajadikeun nikmat. Di hari esok ngajadikeun salamet ngajadikeun terhormat di hari esok tuh dina jangka panjang anu abadi di alam kubur nepi ka surga abadi di surga eta mah tuluy disampeur anu di alam dunya mah rek ditinggalkeun. Tak lemon jelema gudang-gudang dunia teh ketinggalan teh rugi nanti.
rugi maneh tenaga beak kan kernaon keburusan urek ditinggalkan keperkara urek ditinggalkan awak beki dia beki molotan beki mewatan ya sirah beki loba kuhuis oh untung beki muruh ya ngomong ge beki tawewoh tubuh kadenginan pikiran beki pohon panon beki rabun ceuli beki wonge oh dipake naon dipake udang-udang perkara anu repi tinggalkeun oh sebae mana untung teh cincang anjeun maneh maneh nyebut loba duit loba mobil imah halus tanah lega kos bae cing mana untung teh dimane saya sukses jadi orang nomor satu tegur orang nomor satu di RT mana orang nomor satu di alam dunia we kos bae mana kalau disebut untung teh tuh buntung kabehan gitu untung mah jalma'an memawat balik ke alam kubur bawa iman, bawa amal soleh tuh, tayo untung ya maka orang wajib ngukut karena eta iman orang wajib ngurus eta iman supaya semakin berganti hari semakin sempurna orang kudu rajin amal soleh, naon we disebut amal soleh. Sing rajin salat, alusan, salat ulah, mubahulah keneh. Sok ditambahan jeung sunatna. Seutik-seutik we dituntut. Ngejar ukur, ngesot. Ya ukur sasenti tapi ari maju mah dan alusan ulah kajongjonan ulah asa bunga ku sholat anu baheula sarua anu baheula kene salatna teh kitu urat perot teh ku cupas kecepes wudu lagi kitu mun sujud siga manuk gao macok laung oh Allah salama salam tahayang salat badiah memeh tahayang qobliyah tos salama salam tahayang wiridan ajam yang cerita nama atuh angkat leungeun kayaknya ngadoa ke pangeran tahayang caritana siga meuleuh kabantu rumah aku abdi teh jamil maos dosa atuh salam teh kayaknya meta hampura ka pangeran gusti aku abdi seureu dosa astagfirullahaladzim mu meta hampura nage mu hayang ka mana atuh hanya hayang eureun we geus eureun tuluy ka naon atuh pangga kurang-kurang geus salah teh amukana mah da lainikna naon teh lainikna naon lain puguh kitu mah aya undageun gawe kitu tah puguh keur masak sieun kaburuk katutungan kitu nya keur ngaliwat sieun kaburuk katutungan puguh sarang-sarang duh geus bisi katutungan puguh tah gimana lain watak koy kitu watak susu Cina ku cepas kecepes kan salatna itu ku cepas kecepes itu beres salate jadi
pucat terserik nama tuh malah diajar jurus teh diajar pucat dipakai nate dina sama ada salah diajar jurus kan dipakai nate malah dina salah kecepatan teh cepat pakai dina salah. Terus gitu teh ngobrol, udah gitu ngalamun, naik naon sebenarnya pangaku cemas kecepes teh nanti kamu entah ngadoa ke pangeranmu, entah hampura ke pangeran. Engkau cerita nang loba kahayang, loba kahariwang, cerita nang loba dosa, ayang menang pangampura Allah. Pandoa anu mati teh diantarana dina jero salat jeung sawada salat. Nama kemu eta ngawatak we kitu. Tagis kitu teh tubuh barasa. Tuh, bahwa kalakuan teh masih teucir. Umur tuluy beuki ngabeakan. Disebut nambahan teh ya hitungan tahun hari umur nama ngabeakan ngadeketan kana ajal hai tepung tahun tina kalahiran tepung tahun teh lain cerik beki deket kana ajal surak tepung tahun teh yang mali bolu kalah surah, tulis keprok segala rupa, tulis nyanyi happy birthday. Masya Allah. Ya. Hari kelahiran dirayakan si Rasul wae. Mun Rasul puguh, Nabi puguh, dah kelahiran lagi agung, suci. Kaditu nage pi Rasulun, pi Nabiun. Mani malahi, pi Garongun. Ya. Ya. Pi Ucing Geringun. Pi Tarasalatun. Pi Mung Ajiun. Pi Mung Maca Quranun. Kelahiran seperti itu. Anu tuluy kurang dikeprokan, anu tuluy kurang dimulyakeun, bikin nyeri hate, boga kulawarga, dulur, indung, bapak, anak, adik, lanjut, tuh ngucapkeun, selamat hari ulang tahun, bikin nyeri hate, aduh, insyaallah. Para Rasul ada kelahiran nanti buku mulia lahir nanti gubrak nanti jadi rahmat pikir umat jadi rahmat pikir bumi jeng seusina rahmat pikir langit jeng sabino rahmat pikir sakabe ciptaan pangeran ku lahir nanti gitu pantes dirayakan oke lahir gitu ayo lahir diri jelman udah kama tidak ya. Naon agung keunaanna kudu nage di mana tambah hitungan umur alias tambah ngadeukeutan kana pae kudu loba istighfar loba ceuri ka pangeran kiparat puasa kayaknya tobat ka pangeran duh ieu geuning umur teh bilangan nambahan ari sebenerna mah umurna kurangan ciri ke pangeran bagi dia bagi deket karena liang kubur bagi dia bagi bau tanah bagi bau tanah kurang ke bagi dia teh deketan karena liang kubur lain bagi siap-siap ENT beres kudu siap-siap
bisi keburu disambut ku malaikat Azrail. Siap-siap sholat alusa, sing loba puasa, sing getoh maca Quran, sing getoh maca salawat, sing getoh tuh sing loba istighfar, sing loba dikir, kayaknya kudu di manage. Jaman kiwari masih di sekolah lagi di manajemen. Sigan tapi manajemen itu manajemen dunia. Ternyata manajemen akhirat. Akhirat payah tapi manage. Kuruna di manage, dimana tuh udang sare lebih ke sare di teh. Cing, poi iya sebarah ayat Quran dibaca. Baca la ilaha illallah sabaraha ribu kali, baca salawat, salawat naon bae sabaraha ribu kali. Itu mikir, baca itu, baca iya. Anu dipikir itu aku Allah. Umur gesakir, tak ditinggali, salat tegas bisa khusus acan. Kobliyah badiyah nagus rekem litir nagus dawam tingkat-tingkat tina hiji karena tilu karena lima karena tujuh karena salapan karena sebelas tuli di alusan tambahan diajar tahajud tambahan diajar oh diajar sholat duha tambahan, diajar sholat isyrok tambahan, diajar sholat tahiyatul masjid mau naik ke hanyat ke masjid teh, tambahan, diajar sholat syukril wudhu tambahan, diajar sholat tobat tambahan, diajar sholat istihoroh tambahan, diajar sholat unsi atas maghrib tambahan, diajar sholat hifdzul iman ngajaga iman antara maghrib dan isya tambahan diajar sholat awabin antara maghrib dan isya tambahan diajar sholat tasbih tuh rakib bina sholat tungku. Lebih rajin puasa, puasa Senin Kamis lah. Tambahan puasa Daud, ya. Tuh. Lebih diajar rajin salat berjamaah. Tadi natara berjamaah. Kurang di mana nambahan umur tergesa ngedeketan karena aja koreksi naon amaliah lo disebut amal soleh anu candi dawam kurang yang kurang tentara salat berjamaah dulu udah diajar salat berjamaah nyatari salat esok dingkeng ke akhir waktu buru-buru diajar salat teh di awal waktu itu kurang taraka masjid lalaki salat ngerasa cukup di imah iya kalau kuat teh goreng kacidang batur-batur berjamaah di masjid ada orang di imah jadi nama nan goreng kacidang iya kalau kuat tongkok asa halus ulah gegenah dina kalakuan gitu panurang terek pae ya diajar ke masjid kayaknya salat teh tuh insyaallah pas gitu koreksi kalakuan deh saja ya diajar lomba dikir di luar salah agar nyem ya lupa wirida, bari lupa dina kendaraan tuh ngegerenyem weh
hayang teh kupedah loba hutang hayang buru-buru kabayar. Kupedah hayang urang hayang loba duit hayang usaha laku maju daek beridah renyem kitu hay. Hayang mah bakal we padahal gerek bae. Gradean teh pentet kitu. Sok dirapi-rapi tuh. Sing rapi teh timimiti udah. Pedang sare nepi ka sare teh. Pasunatan-pasunatan dijalankeun kurang teh. Ya, sing rajin bebersih, rajin mani. Mani teh make niat supaya jadi ibadah. Rek salat mani heula karana rek salat. Mani heula karana urang elek berjamaah, mani heula urang karana rek masjid dan hormat masjid, mani heula urang karana rek maca Quran, rek maca shalawat, kehormat shalawat, kehormat nu di shalawatan ku urang, kehormat junjunan alam Rasulullah SAW. Itu mani heula urang teh. Itu di mana rek ngaji ilmu sejangan mungkin ilmu Madinah oge kitu. Manihulah teteh mandi di Ganyar, ya, mandi di Ganyar. Tuh, sing rajin wudhu, ukut wudhu, batal wudhu deui, batal wudhu deui. Najan di perjalanan, najan di panyaban. Sadira bisa mengkol heula urang, mengkol heula. Lagi teh di Ganyar, urang tuh wudhu deui di Ganyar. Malah nu loba wudhu mah. Nungarak saya di rumah cenah maut nage dugika bade dihadiran ku kangjung malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Maut nage gitu nungarak saya di rumah. Dan bayangkan ku orang jenazah anu dihadiran ku kangjung malaikat Jibril. Wah agung kacida, agung kacida. Itu doa gancang diijabah, lamun rajin wukut wudu mah kitu. Amal ibadah, bacaan-bacaan Quran, sholawat, zikir, itu mun urang boga wudu, eta ganjaranana jauh leuwih pohara tibatan amal ibadah anu bari teu boga wudu. Ngaji itu hadir di dalam majelis ilmu bari boga wudu. Itu gerak pek bakal karasa kurang ijabah ti Allah teh. Karasa itu tah. Sebab didawuhkeun dina loba keterangan ku para ulama, lamun rajin ngukut wudu teh gancang diijabahna doa. Mun rajin ngukut wudu teh amal ibadah naon wae. Boga harapan gede ditampi ku Allah. Tuh bacaan lagi dah make wudu, salawatna make wudu, gitu kan? Dikirna make wudu, ngaji na make wudu, gitu. Dakwah make wudu, dek papatah kemati wudu lah, wudu lah. Itu dek nulis makalah anu alus. Ya makalah nu dibigari ku Allah. Nyen nasehat, nyen naon eta teh? Naon ngaranna teh? Kalam-kalam ya anu halus. Anu dibigari ku wudu heula. Rek nyebar luaskeun nasehat, najar ukur melalui WA. Wudhu heula nya nasehat teh urang teh nyebarkeun nasehat ge wudhu heula naon bae amalan anu make wudhu teh eta boga harepan gede ditampi ku Allah jeung boga harepan gede manfaat manfaat eta ilmu nasehat bakal manfaat di mana make wudhu tuh. Papatah urang kabatur mun ngawurukan muruk mitutur bisa lebi kana jeruk-jeruk ini ati eta jelema. Jadi teh hese teu kudu jojorowokan ngomong
tehese tu kudu make jeung qala Allahu ta'ala qala nabiyyu menurut ayat Quran halaman sekian jajaran sekian ayatna nomor sekian sebelah kanan sebelah kiri sebelah atas sebelah tukudu tukudu kolot urang para ulama di mana sasauran teh kadengi Quran hadisna tapi nanahan nancem dina hati nancem dina hati si orang aya rahasia di antarana ada jenana ahli mukutudu ilman ahli mukutudu mah maka ucapanana nasihat nate itu bakal lebih karena jajantungna lebih karena alam atina bahkan jelman mana nasihatan dari boga wudu terseleti anu tombor rumah ke jelman ngadengi ke jelman bongege jadi kadengi kan tombor rumah ke jelman satu hewan ge jadi ngerti diajak ngobrol ke jelman anu boga wudu tak kurang mengingat para wali angin para wali masa daya lagi hari-hari namo kututu tuh dimana orang rek asup karena torikoh na para wali leletikan tong gede-gede leletikan diajar kututu istiqomah kesudu tului salat dua rakaat salat syukril kututu gitu eh lah dan cobaan setahun mah istiqomah kan batal wudu salat batal wudu salat gitu eta teh amal anu leuleutikan itu hari zaman baheula mah zaman kaluhur urang amal nu kitu teh lain amalan ajengan lain amalan santri-santri acan amalan umum mustami umum karena itu bahulama mata mustami umum lagi mararati doana itu zaman kiwarima tongboro mustami umum acan anak itu wawuh kena salah syukri wudu hai maca kita mah bisa ayah dina kita gitu kan tapi dah prakteknya mah itu salat tahiyatul masjid ayah tapi umal ka masjid mung tahiyatul masjid teh malah saking mungna lebih ka direngkep-rengkep ah da meunang cenah salat tahiyatul masjid mah digembol ku salat qobliyah gitu ya gembol we ku salat qobliyah tahiyatul masjid saking naon eta teh saking mung khusus teh gitu khusus gitu mung direkep-rekep apun kabung kuliahnya direkepkan jembat dia saking naon saking mung ya saking mung lebihkan kepantesan anak oge ditajongan ditokeran padahal yang kepantesan ya keparantian kuliah karena oge memeh salat pardu badia sabadana teh ulah direngkep-rengkep da meunang ye lain nyaritakeun meunang ya lain nyaritakeun meunang lain nyaritakeun kaparan ya pek ujang ujang ayeuna muka baju meunang meunang teh meunang sok dibulikir di dieu muka baju orang maka tutupan jarpun serari ajol muka baju gitu tuli baju teh disang-sangkeun dina tatak meunang teh meunangan kitu paratina lain amin lain kitu ceuk fikih meunang meunang sote kitu kan meunang sote lamun urang teu bisa ngalakonan eta kuliah memehna ulah nepi ka sabadana ge henteu itu lakonan sabadana tuh erek sabadana teh
bisa kaliguskeun jadi opat sasalamkeun itu soli niat abdi gitu kan, salat qobliyah duhur sareng qobliyah sareng ba'diyah duhur opat rakaat itu ada anilahi ta'ala ada anwe itu kodoan mesin qobliyah dilakonan bandanana oge itu ada anwe dan masih dina waktuna dan kitu teh ulah dibiasakeun gitu kan lain paranti ulah dibiasakeun gitu geuning urang sok disiplin ya di imah oge disiplin urang teh ka kembang-kembang gitu kan nah kembang ditunda tuh dina juru imah tunda diluhureun meja kembang-kembang teh itu nantinya juru imah lain dina parantina maneh mah dicarekan pembantu ijang gitu hai urang kalawora nah aku beliah dituna dina sabadana hai paranti saja gitu ya gitu ya gitu hartos ya terjauh teh awewe terus gitu teh pakai utang dibulitkan dijendasi utang dijendasi menang ya teh menang sah-sah saja ya. Gitu udah jangan komprang buka dua biji dijendasi menang itu menang ya, sah-sah saja gitu ya dan paratin tuh tak gitu jadi gitu ngejalankan keperhatian gitu ya Allah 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 jadi kudu dientepan kudu dibeberes repahete kudu diperiksa kelakuan jadi sumut nu hade amal soleh nu hade nu candi lakonan kukuring naon gitu kan eta kuring teh ieu teh tara daek silaturahmi ka dulur tatagada pamaya bae teh kalakuan teh itu babener heula sok sing rajin silaturahmi jeung dulur kan eta kalakuan abdi teh aya nu candi lakonan ku abdi naon tara peduli kana kasusah dulur kasusah tatangga gitu kan pikiran teh asal bungar sorangan we asal sebuah sorangan tatangga loba anu tu bisa dahar-dahar acar terakhirnya tah kalakuan eta buru-buru mah bae omen heula sing rajin silaturahmi ka tatangga sing rajin mere mah we kitu boga rezeki saeutik saeutik kumulang urang buka hasil panen ya diajar ngabagi tongkabeh dibisniskeun saware dijual ku urang saware disedekahkeun ku urang teh kitu tuh urang mah panjelengan yakin ka akhirat ai kafir mah teu kitu kabeh we kudu jadi duit kafir mah kitu tuh eta mah ilmu kafir tah gitu. Tetenu kitu teh takwa teh ya dikoreksi takwa mah naon kekurangan-kekurangan urang naon kalakuan nu boreng nu sok masih dilakonan ku urang koreksi ngadat di mana ulang tahun teh kerjelma nu iman mah adalah saatna mengkoreksi lain saatna keprok saatna naon koreksi saatna introspeksi diri saatna muhasabah tuh ya gitu kan itu Allah ari batur ka urang ngucapkeun selamat menyang nuhun we batur ngaduakeun semoga panjang umur semoga semoga ya alhamdulillah we syukuranan urang
ya mah urang ya urang kulah memakai jeung hayang dicreng-creng gitu kan. Kelahiran urang da kelahiran urang mah sidik loba dosa. Nah geus gede teh jadi loba dosa. Andai kata urang baheula teu dilahirkeun bareng urang teh moal ngalakonan dosa. Kumaha lamun kabeh dieuna tuluy jadi jelema kafir, padahal mun teu dilahirkeun mah da moal jadi kafir. Kitu. Jadi kelahiran anu kadituna tuluy teh aya dosaan eta kelahiran nu pantes dicreng-creng. Allah, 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 Allah. Wai karuhun-karuhun urang mah nyata ka kuping. Ya, ulang tahun eyang dalam haji aya teh. Ulang tahun eyang agung bari wali aya teh. Panya urang jelema doraka. Hulu tapi jadi umum-umum. Dan saya sekarang ulang tahun omong awadul mah. Umur geus 50 tahun dikurang 10 tahun. Ya. Allah, Allah, Allah. Kitu jang ngariung di dieu teh nya jang. Ngariung di dieu kitu tah. Begitu ena urang ngariung teh ngahaja di deukeut kuburan, meh naon, meh lih kana pae. Tuh. Sakapeung ngariung teh di masjid, sakapeung di imah kitu. Kudu aya ngariung di kuburan. Ngaji nanti di kuburan. Naon make jeung ngaji di kuburan? Eh, meli kana naon? Kana pae. Di imah wae mah kumaha bari jeung cikopi segala rupanya alus. Asa jauh rek pae teh. Nya asa jauh rek pae teh. Di rumah kuna kumaha dahar jeung sate, ya. So, geus kitu udud, ceprok. Gitu ya. Cing, kenapa ya begitu rasanya deket jauh. Jauh ya. Ya gitu. Sekarang kuburan, dek nama dek ngaji. Nah, mana yang ngaji di kuburan? Kuring marek. Gitu. Ngeluleskeun hati ameh heling kana pae kitu. Olah tadi mah Buya tadi pendak sareng Ustaz Buat di Tanjung Sari tadi teh aya acara di Sumedang Buat nya anu di Tanjung Sari teh Buat Buat cete-cete cing sugalaya eta usah ngatap ada mau seger manuk yuk manuk sudah ayam manuk nama itu teh ayam manuk buruk ayam koreak ayam cina koreak cina gitunya tuh mana ayam mau uncuin cete kalau nak kalau di simpang Allah simpang cina masa keren gitu kan kalau cukup umum mau uncuin tuh wah dikasih abang etama dikasih maksudnya kerjelema anu cinta karena dunia ah anu siun kupai mata ngadengai uncuin jeng korea amit amit hari kerjelema anu yakin rek wali ke akhirat justru kudu loba pangeling-eling teh gitu kan sing loba pangeling-eling teh tuh iya, kuncuing na ayakin kenapa kukut ya, korek na ngelak kuncuing teh gitu kan ya, sekali ngerang teh eh, gitu ayo ngelain kalau akan lupat, ayo kuncuing teh silam, silpah tita jokoy kebun mah, dua ngepae yeh, kumar Allah, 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 Allah. Alhamdulillah, ya, sing syukur ke Allah. Makin jeung bisa ngariung di pangajian. Alhamdulillah, makin jeung bisa ngariung sareng jalma-jalma anu milari ilmu, anu niatna hayang saleh.
loh jalma-jalma nu saraleh atawa nu hayang saleh nu ngariung di dukieu teh dan nu teh hayang saleh nu moal hayang ngariung di dieu hayangna di diskotik bener teh hayangna teh nonton film we di bolak-balik nonton di parabola eta seubeuh teu bentet kitu kan ku hiji channel teh hayang naon eta teh hayang nya film itu film ieu jeung sabangsana kan tah singeun teu sapati-pati jalma hadir dina majelis ilmu majelis zikir majelis shalawat saperti ieu angin eta jalma teh minimal niatna teh hayang saleh kan hayang jalma nu niatna hayang saleh eta teh geus kaasup jalma bagja eta teh jadi urang teh ngariung teh jeung nu bararaja nasibna bagja lain nasibna sue jelema nu nasib sue mah lain kitu kitu kan jelema nu nasib sue mah jelema nu resepna teh nonton film eta mah nasibna sue nongkrong gitu kan jadi sporty gitu obrolan nu ngidul ngaler we itu jadi ganjaran malah itu jadi dunia acar lah dunia wala akhirat itu terurang tongsok ruang liung jeng jelema anu nasibna suwe yo kudu rajin ngariung teh jeng jelema anu nasibna ade itu nasibna teh untung nyata ahli kehadean minimal jalma-jalma anu boga niat hayang jadi jalma anu saleh tuh kumaha urang ngariung teh di makom saha di makom para kakasih Allah aduh di makom para wali-wali Allah di makom para ulama Allah tah urang ngariung sareng para wali Allah, da wali Allah teh jumeneng. Para ulama teh jumeneng sing ebut. Jadi urang teh ulaku karasa ngariung jeung anu geus maot, moal nyaweun, moal ngadenge, moal ningali lain ya. Teh. Tapi urang ngariung sareng para kakasih Allah teh sareng nu jumeneng, uningna ka urang nu duana geus diijabah ku Allah. Anu kagungan karomah anu kagungan syafaat teh da urang teh hayang kasapaatan ka kaleh kasangke ku para wali hayang asal piraku teh hayang ya padahal ieu teh manfaatna teh luar biasa pangaosan di makam para wali teh luar biasa luar biasa luar biasa tuh nah lain di masjid pengajian teatur di masjid osok itu dan teningan ke masjid pengajian di makam ogenya tartas di masjid diramekan kan di imah diramekan gitu Allah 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 ayah jelma anu nyarek kaita kanu sejen maca Quran di kuburan maca Quran di kuburan wah keterangan Quran hadisnya maca Quran di masjid itu lain di kuburan gitu insyaallah jalma teharti teharti bangun syekh manena meneng hidayah pasti bakal nyahu yang maca Quran teh itu kudu mineng dibaca di mana baik imah dibaca, di masjid dibaca, di pasar dibaca, di kendaraan dibaca, di makam dibaca itu kayak jelema goreng sangka nusok maca Quran, nusok tahlil di kuburan teh disangka nate tara maca Quran di masjid disangka nate tara maca Quran di mana kayak gitu imah keur ngembangkeun sayap ya keur ngembangkeun sayap nang ngaji di makam namanya mah datanya atuh kan padahal ngaji teh di ditu ngaji di dia ngaji kapung-kapung dina kawir dan ngaji teh nya gitu dina
kawin di sawah di lapak ngaji teh alhamdulillah ya Rabbil alamin. Moga-moga kurang sadayana ku Allah di hidayahan amin di segala hal di dikali bapak Allah amin. Moga-moga disempurnakeun ya hidayah sareng taufikna ka urang sadayana sehingga urang waktu ngadeus ka Allah aya dina kasampurnaan hidayah aya dina kasampurnaan taufik dayumah ya naos kitab An-Nasuhul Diniyah nembe pembukaan ieu mah mukadimah jadi teu acan ngaoskeun leterlakna dawuh-dawuh Imam Abdullah bin Abdul Haddad hanya sampai di dawuh genteng ke bakal kagali kurang etate gitu diantawis usina kandungan anak nu didawuhkan ku Imam Abdullah bin Abdul Haddad radhiyallahu anhu moga-moga sing manfaat amin sing barokah doa urang sing dijabah dosa urang sing dihapuran amin aib urang sing ditutupan amin tina sagala kaonan musibah pisan panyakit wabah sing dijauhkeun amin bisa kudu dolim ku Allah sing dibentengi amin oge sadayana sing diturunkeun darajat amin sing boga batur hirup salaki bojo turunan bur tatangga baraya pemerintah rakyat anu saroleh gunungan ujeng karyawan anu saroleh sadayana sing digolongkan ku Allah karena golongan ahli syafaat Rasulullah ahli syafaat para nabi para rasul ahli salatu wassalam ahli syafaat para wali para ulama para syuhada para shalihin radhiyallahu anhum ajma'in sing kakelek kasangkeh ku para wali anu ayeuna ku urang dijarahan anu mana urang ayeuna hadir di payungan marang tenanana ugi marang tenanana ridho ka urang sadayana ugi marang tenanana ulas asih ka urang sadayana ugi marang tenanana karusa nyafaatan ka urang sadayana ngiyakeun ka urang sadayana menyungkeun pangampura ka Allah kana urang sadayana menyungkeun rahmat ka Allah kana urang sadayana. Wa ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Satu acan ieu bangsa tutup sejarah wadah Buya kasadayana ngelingakeun oge kumaja dina dinten Ahad anu kadua urang memulai perdana ngaos kitab Risalah Muawana di makomna Syekhus Suyuh Mama Eyang Cibaduyut radhiyallahu anhu enjing-enjing ya jam 8 dugi ke jam 10 atau setengah 11 naon margina margi ya tadi ulem nemeh ku pangrasana keluarga besar almaghfurlah almarhum almukarram pangrasa Buya Udin rahmatullah alaih rahmatan wasi'ah di Cigonewa hawalna garwana sekaligus hawal mantan anak-anak digabungkan itu kabar warna dari Buya Udin Mahfad di Nasasi Ramadan ya Buya mengatakan insya Allah rencana badai ngiring hadiran di Cigonewa tapi ulah nepi ka lepot iya perdana iya ya sabada corona itu katanya ya koreyang ya Allah kemana dilatuhin dekat dia tuh dilatuhin dengar ibu ya nah udah ngeriung lah di situ di Cibaduyut berang wajah itu kasih ke Dewa insya Allah sih paranya umur amin segitu
wabarakatuh. Wassalamualaikum.